ilaina ba'alilahina Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Acan geus carentil. Pokona ibu-ibu sing sadar umur abdi 40 moal narima diheureyan kudu 50. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allati la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipiri ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamulan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah saja husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayat na abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunya sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al Islam nu ku urang dipika cinta. Runtun syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihanap miwah di luhur mikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugi ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contoheun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekal sunnah ka para keluargana nu anceg panceg istiqomah imana teu ungut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung urang menta kanu maha kawasa nyarande ka Gusti Murbeh yang alam. Moga-moga dina ieu pangaosan ilmu panemuna jampe pamakena aji pamatrina sing katungkap katengkep katangkep mewah katungkup ku urang sadaya amin ya robbal alamin. Para asatidah kori-koriah mubalig-mubaligo hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuh lembur kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ibu hadir ka dieu nyatana rek pangaosan. Aing ngaran-ngaran pangaosan sabenerna ibu deuk naon? Lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, tari ibu pangaosan neangan naon? Bener ieu teh. Coba lamun dek neangan ilmu babari YouTube kuring setel urang tong datang. Tapi geninganan anger lamun ana gerahana teu hadir anger ngecebrek. Berarti ieu teh kumaha hate teh? Lamun ibu dek neangan ilmu sabenerna teu kudu ngajugjug nu jauh, teu kudu neang nu anggang, korehkeun nu deukeut bae awak ibu ge bisa jadi ilmu. Di mana atuh ilmu bakal ngancik dina diri sumerambah dina bayah bakal cicing dina ati sanubari. Lamun diri geus bisa miceun sifat rasa anu bisa ulah boga rasa pangbisana, nu pinter ulah boga rasa pangpinterna, nu alus ulah boga rasa pangalusna, nu daeke ulah boga rasa pangdaekna, maka ilmu nyampeurkeun sorangan.
lamun masih keneh boga sifat rasa aing alus, rasa aing hade, rasa aing bener, tong ngarep-ngarep ilmu bakal entep, sabab ilmu teu mungkin entep di jelema nu boga kapribadian sombong. Jelema bodoh saban geureuh wae ka batur tong ngarep-ngarep ilmu bakal entep di jelema nu kotor hate. Naon sababna keur bodoh wae loba geureuhan komo geus pinter moal teu ngaledek ku ilmuna. Jelema sangsara siksik melik sulit ati goreng pecus karena milik batur tong ngarep-ngarep harta bakal nyamperkeun keur sangsara wae kitu komo geus beunghar moal teu ngaledek ka nu sangsara. Matak nu ngaran kahirupan maju jeung mundurna tangtukeun gumantung eusi wadahna eusi hate. Matak ibu lamun geus ngupingkeun ceramah kieu geus lah entong make jeung ngarekayasa rarain nu geus aya, entong make jeung halis geus alus dikerok ganti ku patlot. Naha sabab eta bakal riweuh jeung repot. Geredeg mah hujan pasea jeung salaki, naha halisna leungit hiji. Naon atuh nu kudu ku urang di alusan lain awak anu ieu, tapi nu kudu ku urang di alusan mata eusi hate nu sabenerna. Sabab naon hartina beungeut aralus tapi hate rudek. Heueuh well. Soal ngalusan awak mau babari tinggal di lipstick, tinggal di make up, make blush on, nu hese mah amis budi jeung someah. Da teu saeutik kudakna kanel bibirna beureum tapi haseum beungeut di karukut. Batur moal ngahargaan wedak, batur moal ngahargaan lipstick, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlak. Maka akhlak adalah sumberna celik putih jeung celak herang gumatung hate anu wening galih tanpa pamrih narima kodok kodar pangeran. Well. Nya di mana atuh eta ilmu babari. Ngaran-ngaran ilmu memerdekakeun hate, bebaskeun hate, alusan wadahna. Kakara ilmu bakal biji. Lamun diri toong ku ibu yeuh aya daun. Daun moal pernah bisa munian dunya, tapi daun lamun apel kana panon dunya moal kaciri. Lamun hate jelema bersih bakal bisa ngaragangan alusna batur. Lamun hate ngewa ka batur moal bisa ngaragangan karena alusna batur, seolah-olah diri asa aing pang alusna teu sadar si ieu sombong panyakitna. Cicing sebab bahasa kemar dah hese Pak. Hiji daun moal bisa munian dunya, tapi daun apal kana soca ibu dunya bakal poek moal katempo. Jelema nu bersih hatena bakal bisa lalajo ka alusan batur beh dituna hayang nurutan. Tapi lamun jelema geus kacocokan hatena ku panas, ku siri, ku pidi, ku jail, ku kaniaya, ku istren, ku panastren, ku dudupak, ku rurumpak, ku ngarasa bener sorangan, hampura Pak moal bisa lalajo alusna batur dina panon manehna nu aya gorengna batur. Matak laku lampana hayang ngaragrageun darajat batur nu kitu sombong ngaranna. Well. Cicing. Tuh.